sadaya mangga wilujeng tepang dalamu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca badai neraskin hanca dongeng nukatunda carios nyambung judulna nyata si jago rangke. Ye dongeng para mitra karangan Mang Otang ayeuna teh nincak bagian ka-29. Sadaya mangga dongeng urang teraskeun deui carios nyambung judulna Si Jago Rangke. Ieu dongeng para mitra karangan Mang Otang ayeuna teh para wargi nincak bagian ka 29 dinten urang ngadongeng para mitra. Mang Jaya ngadongeng mangdongengkeun carios nyambung judulna Si Jago Rangket, Si Dempet, Si Jago Rangket, karangan Mang Otang. Mangga kumaha, kumaha geletuk batuna kecebur caina, kumaha satrasna ieu cenah para mitra anu mana harita teh para pamimpin desa keur ngayakeun babala gempagan. Malah sanes ti hiji desa seueur sababaraha desa ngayakeun babala gempagan, ngeunaan kumaha carana cenah para wargi ngabrantas pasukan anu disebut Goromolan. Ya pasukan rampok gue buaya lapar. Anu dipimpin ku Ki Barong, mangga urang traske. Harita teh para mitra lurah Cibebera tumanya. Ya lamun aya pijelema eunana. Jeung saha ngaranana? Di mana we padumukanana teteh? Kakara urang minta bantuan. Ada urang teh moanya cicingin wae atuh. Kitu cek palurah Cibeber. Harita anak celengkeng teh palurah Jampang ngajawa. Eta pokona mah aya pokona di daerah Simkuring anu jalmana Sakti Mandraguna. Ngan ieu mah istri. Ngan sok sanajan istri saktina luar biasa. Pala cik ujaring carita cenah bisa ngamat angin barat jeung angin puyuh lilimungan. Malah si musuh terus teh kabawa angin bawa hiber. Jigalang layangan eleh teh. Duka cenah atuh di mana muragna eta nu kabawa angin teh. Para wargi sadaya kulantaran lurah Jampang harita teh netelakeun yen aya hiji jawara awewe anu memang ngeboga kakuatan model kitu. Atuh para mitra lurah nu sejena ge milu ngajam nanyakeun. Ain. Eta nu kasebut jago teh. Nya pokona malah ulah awewe atuh keur ngareupan ukia mun aya mah jago teh lalakina jawara aya mah mun aya mah yeuh jadi jigana mah ngumang lamun jeung jawara mah nya atuh musuh gerot si Barong dilawan ku awewe atuh para wargi sadaya atuh geus kitu teh para wargi sadaya aya nu ngajawab harita ge ye ketang. Ai soal acena jawara lalakina ge aya. Malah mah ieu si jago. Pokona mah cenah ieu si jago teh sapaguron jeung Nini Jampang nu katelah mamapir ngadi. Nu ayeuna matuhna dipaguron di ujung genteng. Da eta bener-bener gagah atuh. Mamapir ngadi mah. Danjeuna matuh dikadek ge kalah ngambul kulitna teh. Ngampul we sok sanajan sakumaha teu aseukeutna bedoge.
Cing lamun ngabeletrak ngebul atuh. Rumah taksi bedog dipitas-pitaskeun. Siga urang kana rokrak we atawa kana nyere kitu. Puguh para mitra sadaya. Ngadenge aya hiji jawara nu boga kakuatan rongkah saperti kitu. Atuh sarerea ceruk-ceruk. Atuh geus kitu teh. Atuh anu nyaritakeun nama handeuy. Malah mah lian ti kitu anjeuna boga senjata nyaeta cameti ajaib. Upama eta cameti dibagukeun kana tangka pasti tangka bakal runtuh. Upama dipecutkeun kana balong caina bakal saat. Upama dipecutkeun kana gunung-gunung bitu. Kitu cenah. Pokona mah. Pokona mah nya bakal urung lah pokona mah. Pasir ge. Taneuh jeung batu pamurisat. Kitu tah mati-matina eta pecut. Atawa cameti sakti teh. Cik anu ngobrol meninga buih. Manehanana nyaritakeun kakuatan mama pirengadi. Tah, lamun kitu beres atuh. Ayeuna urang ini teh kapagurong di ujung genteng. Wah, hidup bireuk deui anjeunna mah. Lantaran geus jadi geus moyan we. Jeungna deui mama pirengadi cenah boga murid anu sarua pinunjul. Pokona mah dina ilmu bela dirina, dina ilmu silatna, dina ilmu kadugalanana, geus boga murid cenah. Lamun kitu mah tu urang pentan tulung we ka anjeunna. Darayat mah kabege bakal nurut we jeung ngilu kana jalan nu bener meureun atuh. Para wargi sadaya, puguh we atuh. Taktik eta lurah teh para wargi sadaya. Disatujukeun kunu araya didinya. Kabeh ge satuju. Mangga cenah ti mimiti poe isuk mah urang sararea rengkug gareng. Rempug jukung babarengan, aya paribasa kacai jadi saleuwih, kadarat jadi salogak, pikeun ngahiji engina ngoni ngabrantas kajahatan. Tanya kitu we aduh ayeuna mah. Ti mimiti isukan hayu. Urang jalankeun ku sararea supaya pagawean-pagawean urang gancang rengse atawa tuntas. Pacapkeun para mitra dina hiji mangsa di paguron mama pringadi. Pinuh ku para juragan lurah kalaya di sarengan ku rahaya. Anu ngalarti lantaran cenah anu belek mah sok jadi salah harti. Anu gempungan waktu harita juragan lurah pisaban desa. Pada-pada datang ngaluuhan kana eta rapat atanapi cenah ceuk basa kulon teh mah cenah para mitra sadaya nya eta meeting. Oge juragan patinggi Cibadak kantos ngaluuhan kana eta riungan. Margi nu kagungan senjata api nya eta rupi pistol mung anjeuna nyalira. Sareng bakal dijadikeun pelopor dina eta barisan. Hari Mas Pirngadi didamal kapal regu. Kalayan dibantu opat anak buahnya Tekang Samsu. Harita ge cenah si Dempet. Harita Aceng Bubun jeung Den Yaya Supardi. Putrana juragan camat Pangsiun. Anu ti Pulau Sumatera teh. Atu rencana pikeun ngabasmi paguron. Anu ngaganggu karaman kara anu ngagambu rahayat. Atuh cenah para wargi sadaya ngaganggu keamanan. Nurutkeun dina teori mah geus kumplit, tinggal breng we ngalaksanakeunana. Da kaputusan mah aya di juragan lurah. Kira-kira para wargi sadaya harita ge aya apunten? Aya kaputusan di juragan patinggi Cibadak ke Sukabumi teh. Sanajan kabehanana gumantung ka anjeunna. Margi dakapan para lurah ge kabehanana ngadunungan ka juragan patinggi Cibadak anu ngemban tugas di Kangjeng Bupati Sukabumi nyaeta para garong-garong goromolan buaya lapar kudu gancang-gancang dibasmi nepi ka akar-akarna lantaran lamun teu kitu bakal ngabahayakeun saterusna. Lamun teu dibasmi nepi ka akar-akarna nepi ulah nepi ka cenah akaran sumawana lamun nepi ka sirungan deui akibatna mata kripuh sarerea. Sapangeusi nagri boh di desana boh di pilemuranana sok sanajan di kota ge pasti aya cenah
aya akibatna ari ceuk putusan rapat mah engke dina poe Minggu hareup kabeh para rakyat rek dikeprak di saban lembur teu meunang aya lalaki nu tinggaleun kabeh kudu ngilu berjuang nyaeta ngabasmi anu ngaganggu kana kaamanan teh kabehanana nu bari sengilu mah ulah tinggaleun ti parabot pokona kayaning bedog parang arit bandring panah oge tumbak pakarang naon bae kudu dibawa komo kujang anu aya mawatan mah periu pisan dibawa kujang dua pangadekan atuh cenah pokona mah leletikan ari katepel-katepel wae mah kudu dibawa cek guyubna nu sakabehanana rakyat cenah para wargi sadaya mere saran yen guha dilampegan teh kudu dipager betis di pager pager bitis upama ceuk basa ayeuna mah atuh guha dilampegan teh cenah mimitina mah dina poe Jumaah harita keneh oge memang para wargi sadaya harita dina poe Jumaah mah geus dikepung harita ge dikepung buaya mangap ku rayat ngan ukura sameter-sameter teu meunang aya anu anggang ari lain bisi eta anggota gurumulan teh nu kabur di sepanu sepuh nomor hiji sesepuhan nu di sesepuhan nomor hiji nyataku juragan patinggi lampegan wakil tirahayat nya eta Mas Pirngadi nama Pirngadi nu jada di kepala nyata tibulah kulon harita ge Jang Samsu nu beulah kidul Aceng Bubun beulah kaler Den Yaya malah mah para mitra nu dihareup teh si Dempet alias si Jago Rangket. Harita ge para mitra da moal gagal cenah lamun dicepret ku eta ku pecut teh pasti bakal nyilakakeun kanu jadi musuh. Ngaso heula para wargi, ngaso, ngaso. Sampurna poe Jumaah harita geus mimiti ngaleut rahaya ti suklakna ti sikluk bari marawa pakarang sewang-sewangan aya nu mawa bedog peso arit congkrang parang kampak gaet bakri tumak jeung panah oge sawareh mawa bandring lantaran rayat rek ngarurug ka guha lampegan anu dipake markas kuping pinan garong nu daya pri kamanusaanana da memang manehna hiji umat nu kacida kejemna yeurah hayat daratang ti daerah nu jauhna sok sumawona tinu deukeutna
seperti di Pelabuhan Ratu, di Ciasem, di Sagaranten, di Sinangbarang, di Pagelaran, Jampang Kidul, Jampang Tengah, Cibodas, jajalanan ka Bogor malah aya nu di Ciawi sagala, di Cibeber malah maya di kota Cianjur, oge di kota Sukabumi. Caritakeun urang gancangkeun bae caritana. Dina poe Sabtu rakyat nu daratang ti mana-mana geus karumpul. Gaya bedana lamun seuk jaman kiwari disebut pagerbitis. Nu disebut pagerbitis tea meureun para mitra sadaya. Kapungkur para wargi pagerbitis digunakeun pikeun naon teh pikeun ngaganggu gerombolan gitu teh para wargi sadaya. Nyata di pagerbitis na para wargi namina. Aduh. Ya kita teh weh di antara kahiji ka kanu kadua teh ya kekep para wargi sadaya ibarat eta weh sisir gitu nya. Aduh, jadi lompat-lompat ka mana mah bisa kabur cenah kitu. Mangga urang teras. Rah rayat nyeun sasaungan siga nu rek camping bae. Malah loba nu makal parabot paranti ngaliwat sagala. Aya nu mawa kastrol, hatel, teko, keura panaheuran cai jeung rupa-rupa lalampahan rayat dina waktu harita. Tapi rahayat barungah jeung galumbira sigana teh lantaran rek ngabasmi kajahatan. Persis di lawang pisan guha parantos calik juragan patinggi ngareneng sareng mamapir ngadi. Dipengkerna para juragan lurah ngahaja sarumping di saban-saban desa tinu caketna jeung tinu tebihna. Rahayat meni saheng rame nu ngawarangkong nyaritakeuna ka sisi barong. Nyaeta pimpinan anu ngaganggu kaamanan, kumaha jadina ayeuna lamun manehna kaluar ti guha? Pasti cenah ku rahayat dijieun sate. Mumuhing ka aya kahayang nafsu, padahal di nagara hukum mah hirup teh atuh cenah teu kenginga sawenang-wenang. Margi aya aturan nagara, aya undang-undang, aya aturanana. Jeung deui cenah aya anu berwajib. Kira-kira jam 8 enjing-enjing. Anak kurumui teh nini jampang sareng asuhanana. Para putrana nyata saruti, nyisiti hinduna jeung harita Nyi Ita. Sadayana para mojang ngaranggo angguan pameger. Nganggo baju kampret hideung calana pangsi hideung. Nganggo iket wulung di barangbang semplakeun. Bedug panjang meni oleh greng. Salangkungan maceuk saha we eta teh para mojang. Da puguh kanyataanan anu katingali hari tamah para jajaka. Nu umurna moal leuwih ti 17 taunan we. Nya tungtungna nini jampang caralik we pungkureun mamapir ngadi. Ngajajar sareng nu tiluan tea. Nyate para pajuang wanita bade ngiring ngajabung tumalapung, ngiring nangkep para gerombolan karaman-karaman anu ngaganggu katengtreman masyarakat, anu katelahna pasukan buaya lapar, anu ku para rakyat marek dicerek deleng. Moal dibere ampun deui cenah para mitra sadaya, moal dibere hampura deui. Memang kitu cita-cita sakabeh rakyat. Dabongan maranehanana ti pihak gerombolan sering teuing mere kateungeuna jeung sering ngaganggu aya wates wangena, boh peutingna boh tibeurangna. Persis kira-kira jam 10 teras juragan patinggi ngadeg bari nyepeng corong, etang-etang mikrofon sareng loudspeakerna panginten terasa sauran. Halo? Halo? Ditujukan kepada Garong jeung kabeh anak buahna. Poe ieu kapaksa pamarentah mawa kaputusan anu pamungkas. Nah mending mana, mending nyerah bari salamet sarerea atawa hayang perang campu jeung rahayat nu sakilobana. Ieu rahayat kurang leuwih kana 40.000 urang lobana nu geus daratang ti suklakna ti suklukna. Tinang rang lila berang, tinang oek lila poe, daratang ti sabudeureun desa sakuriling Kabupaten Sukabumi, Kabupaten Cianjur aya nu datang ti Kabupaten Garut jeung Bogor. Malah ti pasisian kota Bandung oge aya. Tayeuna anjeun tinga mikir-mikir saja nu leuwih apik. Naha mending mah nyerah
Atawa lamun anjeun ngalawan, atuh hiji di antara dua, geura pilih. Ulah dilila-lila, sok ditungguan. Nepi ka jam 11 beurang. Ayu ai mah, urang barada mi we yeuh. Pokona mah yeuh para kanca. Heun, jalan mana we nu ditempuh? Sim guling mah atas nama pamarentah. Rek nungguan kaputusan nyaeta ti pihak karung. Ceuka petinggi teh. Atuh nu araya di jero guha hatena mah angger mangsar mingsir. Ari ngalawan jurit moal pikuatkeun 40 jelema ngalawan cenah 40 ribu jalma. Ngaso heula para wargi sadaya, ngaso. Lantaran ngarti manehna ge kakuatan manehna teh. Heueuh, ngarasok sanajan rampo gungkul, tapi ngan saeutik sedengkeun anu mager bitis sakitu loban. Nyatungtungna si Barong masrahkeunna nyaeta. Atuh cenah para mitra pikeun ngayakeun pertimbangan nu dibentuk hiji sepuh anu jenengan Pabudiansah. Hiji sepuh nu parantos genteng kadek, legok tapak genteng kadek. Loba luang jeung jero pangalamanana. Atupangna anjeuna aya di dinya, katawan keur waktu perjalanan di hiji leuweung jero. Ras atuh kuping pinan buaya lapara di jamal hiji sesepuh. Eta golomoran liar tea. Ari pikeun pangartina mah Pabudiansah memang jero. Dihenteu-henteu ge urut kiai anu jumhur. Uninga kana sipating manusia kudu kumaha ari hirup di masyarakat. Kumaha ari hirup jeung ngatur kahirupanana kalawan jeung gaweana. Satu hari tage anjeuna keur ulang mikiran kaayaan waktu harita. Disangkana eta guha teh dilampegan teh moal digerebeg ku pihak nu berwajib. Anas atuh cenah tenang-tenang we, caricing kalayan senang-senang. Da pedah lubak libuk loba lauk. Bro bijuru bro dit panto melayah di tengah imah berat benghar kubana. Barang di setengah jam atuhang mikiran mikiran milih jalan anu pihadeun eueuh deui jalan nya kudu kieu cenah bari hari tage tuluy atuh. Eta nu dipenta tinimangan teh abiwirna ngarewos ka si Barong kalayan ku si Barong bisa tujuan kalayan ka hartieu. Ngan si Barong atuh nitah opat ul nitah nitah opat usulan anu kudu ditepikeun ka juragan patinggi. Eta ge di mopakatan heula sareng anggota gorombolanna kabeh. Kabeh gorombolan nyaba abdi nyebat akur jeung ngamuji ka Pabudiansah. Eta putusan teh kaitung pang hade-hadena. Terus anjeunna kaluar nepangan juragan patinggi semu dodongkol. Ini semua ajrih pisan para mitra sareng terus silaturahmi ka juragan patinggi dibales ku panghormat atuh Pabudiansah malah terus dihiap-hiap dipiwarang calik harita ge payuneunna teh para wargi calik dina korsi mayunan juragan patinggi
sareng mamapir ngadi. Lajeng ditaros ku juragan patinggi. Kumaha bapak, wart-wart naon ya kumaha bejana ye. Pak Budi Ansyah, aduh, hapunten sohon, hapunten. Harita, harita getului atuh nyarita deui. Pak Abdi ayeuna dipiwarang ngadugikeun amanat-amanat sadayana aya 4 rupi. Ceuki Haji atuh hareup para wargi sadaya. Nya eta Sesti Haji ceuk anu kahiji hapunten aduh lepat wae kunaon nya. Ceuk nu kahiji cenah si Barong bade nyerah ka pamarentah katut para anak buahna kabeh ngan syaratna lantaran anjeunna saolah-olah saurang jago janten pabataning nyerah oge, hayang aya nu ngelehkeun heula ti pihak pamarentah. Bos saha wae eta mah rek jadi pigawe cenah rek jadi jaku pimpinanana rek wakilna teh aya urusan. Upami dianekeun hayam teh mah hayang dibocokan ku hayam deui cenah kitu teh. Kaduana lamun si Barong eleh juritna anjeuna bari senyerah cenah jeung sadaya anak buah. Nu katilu di jero guha aya peti besi nu diesiku duit, duit emas cenah jeung emas samang pirang-pirang pihargaeunana kacida pisan gedena. Duka teu terang kanggo pangao ieu pangaosna mah. Da eta we barang datang rup barang harita ge para mitra barang harita rupi tos nyuhunkeun dibagikeun kanu kaum miskin. Barang mangrupi parantos jadi artos kanu jompo-jompo jeung kabarudak yatim menta sangkan cenah diperhatikeun dina ngabagikeunana kudu adil upama lamun masih aya keneh dana tuluy we cenah beakeun deui kanu nuju ngadamel masjid atawa pasantren anu di mana bae. Para wargi sadaya dupi nu kaopat sapapada anjeuna maot ulah di ruang atawa pidu kubur di astana atawa di mana wae namung kena di jero guha supaya ngarasa aman pipikiranana. Ah sakitu we amanat ti kuring. Nah kira-kirana baris dilaksanakeun ku juragan atawa pi moal. Sakedapan mah para mitra beres juragan patani patinggi runut rinat harita ge atuh para wargi sadaya runut rinat harita ge juragan patinggi teh sakedapan juragan patinggi runut rinat munut timbangan ka mamapir ngadi mamapir ngadi ngawaler saurna harita teh haceuk mamapir ngadi ngaso heula para wargi ngaso heula ngaso. Thank you.
ngepung si Lila deui kurunyung si Barong. Bukna meni jabrig mata bolotot nyoren bedog panjang. Dina cangkengna terus wenantu ngabedega hareupeun juragan pating. Bari mere hormat nyebutkeun cenah wilujeng enjing. Amalah ditema ku juragan patingi. Semugu mojeng anu manak gapi karasepeun pisan. Pok naros. Para wargi sadaya. Atuh harita teh para wargi sadaya juragan patingi. Harita ge tumanya lain hayang tarung teh jeung saha. Nah, hayang di mana tarungna? Oge rek diasahan rek dijieun musuh. Cing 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 cing. Kitu para mitra juragan patingi harita teh tumanya kasih baro. Wah. Lamun kaidinan, hayang jeung murid kaidina si Pirngadi. Luka celuk si dempet si jago raget. Teras juragan patingi ngicipeun ka Mama Pirngadi. Lajeng Mama Pirngadi miwarang manggil Jang Dempet. Tekung si Lila si Dempet geus aya payuneun nu jadi guruna. Nyaeta Mama Pirngadi teh. Dempet, pulandaran musuh hidep nangtang-nangtang kasampean. Jurung geura lawan ka ditu. Atuh si Dempet surti teras nyium heula sampean anu jadi guruna. Mangga Mama. Abdi bade nyuhunkeun doa restu we ti salira Mama Guru. Sing aya dina kaunggulan Mama. Ajung diduakeun nya ku Mama. Sing unggul dina tarung teh Jang Dempet. Sanggeus si Dempet alias alias Incuna Aki Badrun. Si Dempet si jago rangket teh aya di pakalangan. Tos pahareup-hareup jeung nu jadi musuhna. Nyaeta nu disebut si Barong kapala golomoran liar. Kapala golomoran liar anu katelasna buaya lapar. Amun dina buaya lapar, hari dina taning namah memang meunang si Barong atuh. Pangawakan si Barong teh jangkung badag. Mata nage meni bolotot segede-gede jengkol. Kumisna meni baplang sanggadulang anu modelna jiga tanggungan suuk atawa sate madura. Harita ge para mitra mung waktos naseup rupina dugi ka dieu bae heula carios nyambung anu judulna nyaeta judulna para wargi sadaya si jago rangket. Ieu dongeng para wargi karangan para mitra Mang Otang dina bagian K 28. Insyaallah enjing urang teraskeun bagian K 30. Atuh ulah kirang-kirangnya ngahapunten dina kakirangan sareng kalepatanana. Sapunyere pegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae mangga permias.